Bismillahirrahmanirrahim. Mu'alif ngagaduhan kitab anu dikapayunkeun mengenai tasawuf, tahakkuk, tanwir iswati tadbir, latiful minan fi manaqib Syekh Abil Abbas Al-Mursi, Tajul Arus, terus Miftahul Pala. Tapi nusanes tadi jarang diamin dia. Kitab Al-Qaul Mujarrad Ismi Mufrad. Tadi di online dia, Al-Qaul Mujarrad Ismi Mufrad tadi lah coba. Kita beda tah. Dulu nak ini teh. Tul pala kan masih kene rairaka teh sering hikam teh. Hikam kita arodna nata kalamali. Di jero hikam teh aya 4 ilmu anu pokona pisan. Al-awalu kahijina ilmu tadkir wal wati, ilmu pitutur, ilmu piwejang pituturnya, tadkir wati pitutur pepeling. Wa qad haja minhu afarun nasib, terus ngahasilkeun tina eta ilmu tadkir tina awal bagian anu agung, bagian hebat. Wa huwa ari itu awal ilmu tadkir di makomil awam, ikan makom awam khos hawasil hawas akhosu hawasihim, makomna tahapan-tahapan khusus tapadu mawadu min kutub Ibnu Jauzi dialah faidah. Jadi ini karesepna kana kitab-kitab Ibnu Jauzi, wa ba'du taliqi mahasibi jeung sapalina karangan al-mahasib anu sangat diperhitungkan. Wasudurul kutubil ihya wal quwati. Jadi awal-awalna kitab Ihya wa tahdiril Kusairi kitab ieu. Tahdiril Kusairi wa majroha yang pernah berjalan si Madinah patepan perjalanan itu kutubil Ihya. Nah, Tahdiril Kusairi, Imam Kusairi ilmu nanya. Sarang ilmuna Imam Kusairi anu seperti tahbir seperti mangsi sadina pada seueur manfaatna pakai nulis utang mangsinya pakai nyatetkeun tanggal eta tanggal fatbahin eta mangsi kana pakai nyatetkeun eta anu can mayar korban mangsi apa mana saya lupa dan di mangsi manya luar biasa. Tadi disebut nage non gitu hablu ajrumi ini. Wallahu alam. Asani kada tasbihul amal dina kitab hikam teh tasbihul amal hiji tadi tadkir. Maksudna pokona pisan geus bawa ku urang anu ngaji hikam termasuk urang sing dek di pepelingan ku urang jeung ku batur. Pokona pisan tadkir ti urang anu paling enak. Jadi istaqtiqul baka win abtauka. Minta patwah karena diri sorangan lebih enak daripada papatnya ku batur. Lamun di papatahan kupayan mah lamun keur ngeunaheun hate narajang teh kana lah pikiranna sia we. Pikiranna batur sorangan we pikiranna. Enak-enakan kurang sia teh diri. Dari ciwit ongkos teh naon. Tuluy tingali rambut pan geus ganti. Sayap kan. Tingali kulit geus parewet. Insyaallah ting. Jangmat tinggal anu poe hideungna tinggal 2. Nek naon sia teh tadkir. Hiji ta kaduana tasbihatul amal. Kita bersihkan amal, meureun amal teh bawa bisi kotor, bisi kakotoran keneh ku bayangan makhluk, bisi masih keneh aya hal anu perlu dibersihkan dina kebiasaan orang sehari-hari. Nah, salat urang teh geus murni, bersih tawancan, kontrol deui, bersihan di tasil ahwal, ngabereskeun ahwalil qulub, bisa penyelewengan dina hate lantaran ahwalul qulub eta nunjukkeun kaluar kana tingkah laku anu dohir. Jadi miratul adohir teh
kacamatana batin kacamatana dohir. Tembong we dia tanya man ashadahu dina tenan anu bijil ti zaman musyahadah teh ahwal qulub anu sae. Saha jalma nu musyahadahkeun ka Allah maka timbul tina dirina teh ahwal qulub anu sae gitu. Nu kadua jadi tasbiatul amal tasil ahwal kunaon nu tadi teh ya nu kapnya di ditu dina jurumnya bitahliatil batin bil hakil mahmudah ku ngararangkenan batin ku ahlak-ahlak anu terpuji. Tathirihi ngabersihkeun anak batin minal ausopil madmumati tina pirang-pirang sifat madmumah nu tadi anu taholi teh ya nyambung deui ka dieu nya di taholi tahali dia sami akhlakil madmumah tahali engke akhlak anu ahli mahmudah tahali akli madmumah taholi gininya. Wahada haddul mutawajjihina bagian anu madep kabeh tawajuh kabeh minasodikina ti golongan sidikin tina sodikin. Sidik teh mutabaqatu dohir ala batin sidik teh akur dohir jeung batin. Cek lisan ayana iya kana budu batin ningali ka Allah anu dohir iya ka Gusti wungkul anu hadir iya ka teh na budu ibadah bisa daya hadir ma'bud urang abid kabaca ku akal jismani ma'bud katingali ku akal rohani adinya iya kana budu wal mubtadiina jeung anu ibtida kabeh minas salikin ti golongan salikin lain ibtida diajar ikro ya mah ibtida salikin geus lempang tapi masih kene ibtida dina sulukna wa kun haja minha jumlatun sholihatun ngahasilkeun minha tina eta tasbiatul a'mal tadi jeung tahliatul batin ngahasilkeun kana jumlahan kamaslahatan maslahat dohir maslahat batin maslahat lisan maslahat panangan maslahat segala bidang kamaslahatan di mana urang geus ngabersihkeun amal ngabereskeun ahwal maka timbul tangan jadi kamaslahatan kaki jadi kamaslahatan kumaha jadi buktina secara hakiki tangan jadi kamaslahatan teu waka ngaraba si tangan samemeh balik heula ka Allah. Teu waka eureun nyekelna hiji perkara lamun keur poho ka Allah eta kamaslahatan anu real gitu dina teu waka ngalengkah sampeanana menuju ka hiji tujuan lamun can eling ka Allah. Lamun ayeuna masih kene druk-druk ka ditu druk-druk ka dipikirkeun mah eta mah can menang karena jumlatan solihatan dan kapangih karena kamaslahatan anu lestari ya mah goblok ngedemplang gitu nya eta ngedemplang teh urang mah teh tara kapalang eta ti bareng berangkat ka pasar nepi ka balik teh eling-eling eling ti maju newak eta newak kikil nepi ka geus teh eling-eling dah eling-eling urang mah eta ngedemplong nya-nyaan urang mah ieu pentingna urang dah tasbiatul amal nya tashil ahwal wa madatu min kutbil Ghazali wa Syahrumadi ari bibit panyutatanana kepustakaanana nyata tina kitab pirang-pirang kitab Imam Ghazali yang Syekh Syahrwadi wana 5 jeung bangsana kutubil Ghazali sareng Syahrwadi. Asalisu katiluna kitab hikam jerona tahqiqul ahwal wal maqamat nganyatakeun ahwal lain dongeng tapi daukiyah nganyatakeun tahqiq suluk nya almasi al maqat bi ilmihi wa halihi ku ilmuna jeung ku tingkah hatena
lain dongeng na wungkul karena Allah teh, tapi bener-bener hati teh jadi madepna ka Allah, tawajuhna ka Allah. Wah kamil adwaki wal munazalati, jeung pirang-pirang hukum anu bangsa daukiyah rasa timimitina idroki naik kana idauki naik kana wujdani, jeung pirang-pirang pos dina taroki, pos dina tadani, pos dina tadali, ya pos anu dilalui ku sadikin anu ngambah kana ilmuna Imam Ibnu Athaillah anu kadituna ngagaduhan perjalanan di Syekh Sadili di girangna gitu. Nah pos-posna pos taroki miti tobatna, sobarna, ridho, syukur, juhud, tawakal, hawa, proja, mahabbah, terus sing napal di orang mana juhud pindah tadi nama resep karena dunia teh nama jadi satu kebutuhan. Tadi nama kena senal teh resep nama jadi kebutuhan rek ngaji gitu nya nama kebutuhan rek salat gitu nama beda jeung baheula makan motor teh resep nama kebutuhan kanjenting motor anyar ge nama kebutuhan we beda jeung baheula beda tuh payan baheula mah bareng motor rada carang keneh lawan beli motor kok ti indreun lagi 2 minggu ngedek-dek we diusapan gitu mah teh beda ayeuna mah lah bawa teh ada lagi geus druk-druk we lumpat naon tadi teu kudu dianter-anterkeun wa huwa nasibul mustasrifina minal muridin wal mubtadiin bagian jalma anu kacida mahabbahna ti golongan muridin mubtadiin arifin dan sanajan ayeuna sami jajaranana nah dina tahqiqul ahwalna muridin beda, tahqiqul ahwalna muridin beda, mubtadiin, sairin, sarikin, wasilin beda, arifin beda. Enggak masing-masing golongan, masing-masing tingkatan ngagaduhan perilaku anu beda. Lamun ayeuna muridin dina madepkeun hatena ka Allah Taala ente sepotos arifin muridin masih keneh aya rurat reret nya ka makhluk arifin pantos teh aya pisan ningali ka makhluk wahadanau min aktarima waqafi ari warnaan tina lolobana perkara tumiba pidina wa madatuhu ari bibit pengambilana min mitli kutubil hatama fil muamalah umpama kitab al hatama fil muamalah wal ada buni fil munazalah tak di online ilah gede dalika bekas nanti teruskan seueur kitabnya anu penting orang ya Arabiu kaobatna al ma'arif wal ulumil ilhamiyah dina ieu kitab teh nyaroskeun kamaripatan sareng pirang-pirang ilmu ilhamiyah lain ilmu kasbiyah lain ilmu talariyah bangsa talaran ilmu kasbiyah ilmu ilham disebut ilmu laduniyah wapihi dina itu ma'arif dina itu robe tadi minha tina sorana ulum teh malayah pa perkara nu teu samar sima lakin kutubuhu muliat bisyariha dari pirang-pirang kitabna itu Robi ama Arif wal ulumil ilmah tadi muliat dipinuhan bisyariaku penjelasan-penjelasan sarahna itu kutub la siyama at-tanwir semuanya tanwir tanwir pi isut tadbir atau mana kita belato ipul minan tanwir atau liman kira minan atau ini tajul urusnya tajul urus pitah di binupus kita masih kene ngadulur nguatan saling menguatkan saling menjelaskan satu sama lain antara kitab-kitab anu kurang jelas dina hikam aya dina tu minan kurang jelas dina aya di kitab tanwir huma kasari eta seperti nyarahan memberikan penjelasan di jumlah tihada kitab karena seseueurna eusina ieu kitab
Wabil jumlati jeung kalawan sareng kalawan jumlahanana bahwa maka kitab teh jamiun ngumpulkeun 5 fi kutubi sufiah kana perkara nu dina pirang-pirang kitabna ilmu tasawuf al mutawwalah anu dipanjangkeun peneranganana wal muhtasara jeung anu diringkes penjelasanana ma'a ziyadatil bayan serta nambah penjelasan buah tisri al-fad jeung diringkes ucapanana lapanna wal maslakil ladzi salaka fi jeung tempat berjalan anu ngambah pihi dina itu ladi maslaku tauhidi ambahan tauhid kami layasau ahadan inkaruhu teu aya kajembaran kesempatan pikeun jalma mikang ewana kana tah maslak sebenarnya manusia keul kana ilmu suluk atau teu paham teu ngarti da sanggeus da diperdalam mana cawadenana tuh naon anu kudu dicacadna gitu urang lamun jalma geus berpikir lebih jauh deui moal nyacad karena ilmu suluk memang lamun teu make ilmu suluk teu make hakikat teh wala tona pihi jeung teu moal nyacad pihi dina ilmu suluk nu maslaknya wal maslaku tapi wala yada lil mu'tanabihi jeung teu ninggalkeun kanu ngenya-ngenya bi kana maslak sifatun hamidatun illa kasaha iyaha sifat an terpuji illa kasaha makikeun kana teu sifat iyaha kana ta jumlah jalma anu bener-bener nemen-nemen kana suluk dina ilmu tauhid atau suluk dina ilmu tasawuf ieu engke manehna hari-harina bakal menang rarangkeun pakaian anu terpuji eta ingat ka eta emat pa almangasa almarhum nya masa apa terakhir nyarios anjeunna ka khususnya kepala putrana di rumah sakit pakai pakaian anu mulia pakai pakaian anu mulia ini kita dipakai ku sifat pakaian sifat hamidah sifat anu gitu supiah bagi supiah wala sifata damimatan jeung teu make kana sifat anu dicacad illa ajalaha angin teh sifat anu dicelna illa ajalaha angin ngaleungitkeun ngilangkeun hak kana eta sifat damimah jam anu suluk jam anu ngeureuyeuh berjalan naon sifat-sifat madmumah nu aya dina setik-setik dikurangi setik-setik dilepas-lepaskeun anu teh itu maslak biidznillah taala secara tidak langsung jalma anu siap suluk maka insyaallah sifat madumah ku Allah taala dipiceunan atau dilepas-lepaskeun tina dirina lamun urang teu suluk mah teu aya batas teu dibatas ku umur kajenting ayeuna umurna semakin tua umurna semakin sepuh kitu nya tetep we kibir teh henteu bisa lepas lamun teu suluk mah nepi ka iraha nya nepi ka kuburan milu nepi ka wasiat pan ke lamun aing paeh nah engke kuncenna tepayayan jeung kitu nya nepi ka kubur geus encan ge mamat kitu geus ngabayangkeun kuncenna sagala rupa kitu 20.000 ka dibayan eta jadi dugi kanya ri atau kubu kibir terus ge di kuburan geus kabayangkeun geus disiapkeun bahan kibir teh nya teh suluk mah pokona napal we terus kama qala Ibnu Ubad bi wasfi tanwir wa huma ari itu duanana ta ikhwanun eta teh sadulur min abin wa wahidin wa umin wahidin jadi sakantet eta mah qala ngadaukeun kana ta qala Sayyid Ahmad Zaruki bi ibadi suruhi walamma kana jeung dina waktosna aya naon ilmu tasawuf innama huwa pastina itu ilmu tasawuf eta na tajul amal buah tina pirang-pirang amal as-sohihan bener ilmu tasawuf ke ngabuahkeun kana amal sohiha lamun amal teu make ilmu tasawuf moal nepi kana derajat amal anu sohiha wasamratul ahwal jeung buahna ahwal terus dicarioskeun di handapnya ilmu tasawuf eta ilmu hakikat ilmu anu bisa berguna setiap saat
Lamun ilmu sejen punya waktu atau ayat tenggang waktu. Ilmu sejen mah sakapeung dipake, sakapeung henteu. Eta cara ilmu nahwu ilmu sorof. Lamun urang ayeuna nasibna teh jadi ajengan, jadi tukang dagang di pasar, atau jadi tukang gawe di kantor, atau jadi tukang tani. Nah kitu bari urang macul arek make bab ihbar bae ahbir biladi gepuk eta macul pindah kumoal ditinggalkeun berarti eta ilmu teh. Tapi tasawufnya hakikat macul kudu tauhid, di kantor kudu tauhid, mulak beas di pasar tauhid, nimbang gula tauhid, terus ilmu tauhid napel dina setiap kelakuan. Takdirnya samratul ahwal as-sofiyati buah dina ahwal-ahwal anu bersih nu wening. Man amil lebih ma'alima saja man ngamalkeun kana ilmu anu geus apal manehna nepi ka maneh urang apal boga ilmu teh amalkeun nu aya. Nah awrasahullahu ilma malam ya'lam ke maparin Allah ngawaris Allah ka jalma kana ilmu anu can nyaho. Lamun urang ngamalkeun kana anu geus aya otomatis ku Allah Taala diberi tambahna tina eta ilmu. Sabalikna lamun ilmu nu aya di peuyeumman buruk. Ilmu teh leungit. Model ilmu nya ai duit malah bikin kabaturnya kan. Ilmu malah dibikeun teh nambah. Beda. Lamun urang ambikeun kan ayeuna paean teu apal kana masalah eta teh. Jual teh nu nanyakeun, kumaha paean eta? Tuh, jadi pinternya. Jadi orang jadi nambah ilmu tinu nanyakeun. Jadi sabisakeun jadi di mana urang ngamalkeun ilmu maka Allah Taala maparina. Badabil kalam al amal. Ngawitan musonib. Ngawitan dina tilah ngadau kana amal. Pakola amal kalakuan. Jadi henteu tina lisan tapi tina amal. Ai ilmu nu mah tina cerita, tina kalam mimitina. Henteu tina amal. Ki bab pail paneuri. Bab kalam pangheulana. Ieu mah bab amal diheulakeun. Min alamatil itimadi alal amali eta tiantawisna ciri-ciri jalma anu tatagenan kana amal masuk surga ku salat, masuk surga ku ngaji, meunang kiresek ku pidato. Nah eta nuksan itimad ana amal. Kumaha ada nuksanur roja inda ujul jadal sok murangan kana pangharapan dina ayana ti preset di mana jobna kurang jigana ieu mah murangan nyetoran mau kasatoran itu nya ini murangan jobna kitu nya lain ka Allah karena eta kana giliran hot mah kalau giliran teh ya Allah itimad kana batur mah kana duit batur mah kana haji we mah anitimad ala se istinad alaihi wa rukun ilaih nyarande gunung pananggehan kana amal nyin panayogean jeung bae eta wairapan di mah nyin panayogean kana amal urang nanggeuh kana amal ari amal lamun teu make dasar katauhidan ropoh pannya urang jadi nanggeuh milu eunyeun kitu jadina teh urang nanggeuh kana amal amalna teu dijadas ku tauhid jadi milu rubuh urang nanggeuh nyungsem anu mencit sapi dan ditotong tes eta gara-gara kurang kudana cik pan karena kurang kudana jadi ngacleng naon amal teh harokatul jismi awil qalbi amal keneh amal teh robahna jisim atau robahna mana robahna hate aidina aslina mah bahasa amal apal ahwal teh sebetulnya sering jeruskeun lamun kata amal otomatis jismi wal qalbi amal dohir amal batin lamun kata na afal eta seueurna keluar afal dohir lamun ahwal eta pada umumna ke dalam ahwalil qulub tapi untuk selalu gitu sakapeung disebutkeun ahwal teh paguan dohir sakapeung disebut amal teh apal teh apal qulub tapi pada umumna asal aya cariosan apal apal dohir
asal aya kata-kata amal otomatis carita amal dohir wal batin. Ini amal luar, amal jero, amal ngaranna amal harokatul jismi, harokatul qalbi, amal. Lamun ahwalil qulub teu benten cara basariah teh ya. Basariah pamedian tauhid am, sifat basariah teh sifat anu wenang di Kanjeng Rasul. Di basariah namina. Medi dia mah dina kitab tasawuf masuluk, tasawuf ilmu hakikat basariah teh wal basariah ida utliko bisuluki yang sorib ila sifatil madmumah. Dimacaritakeun basariah yang musuluk, maka tujuan teh sifat madmumah teh tadi. Nah. Pain taharaka bima yuafiqu syariat sumatoatan. Lamun ayeuna bergerak si hate bergerak jisim. Nah, karena perkara anu akur jeung hukum syara taat ngaranna. Pergerakan anu akur dilindungi kebenaran hukum syara taat ngaranna. Wa taharaka bima yuhalifu syariat lamun ayeuna bergerak hate atawa jisim karena perkara anu nyulayaan kana syariat sumia maksiatan. Di ngaranan eta harokat teh maksiatan karena taharuk teh. Wala malu indah lifan ala salti aksamin ari amal cik ahli pan tambe tilu. Amalul syariat wa amalul thariqat wa amalul hakikat. Jadi amal syariat, amal thariqat, amal hakikat. Amal tara. Jadi lamun hiji can kasupkeun kana amal. Hiji mah syariat teh wungkul can kasupkeun amalna tilu kumpul. Amal syariat, amal thariqat, amal hakikat. Autakulu amalul Islam, amalul iman, amalul ihsan. Syariat, thariqat, hakikat, Islam, iman, ihsan. Autakulu amalul ibadah, amalul ubudiyah, amalul ubudah. Syariat, amal ibadah, thariqat, amalnya jadi ubudiyah, hakikat, amalnya jadi ubudah. Anu ibadah eta boga pangkat Islam, anu ubudiyah iman, anu ubudah geus nepi ka ihsan. Ail hurriyah ubudah mah tegasna merdeka. Autakulu amalu ahli bidayah, amal anu ahli permulaan mubtadiin, wa amalu ahli wasti, amal ahli pertengahan, wa amalu ahli nihayah, amal ahli nihayah. Hakikat ahli nihayah, thariqat ahli pertengahan wusto pasti ari syariat ahli bidayah. Bidayah Islam, wasti wusto wasti eta iman, nihayah ihsan. Itu tiasa hiji-hiji tanya. Eta mah orang nyokot anu panungtungan we dan geus pol eta mah ahli nihayah, ihsan eta mah tapi teu make syariat. Tiasa kitu. Lantaran dua na tilu-tiluna ye eta mah sepaket syariat, thariqat, hakikat. Tinggalin hiji gagal. Rek anu tengah, rek nu awal, rek nu tungtung. Pas syariat anta budahu. Syariat ibadah katana. Ilmu fikih ngaturna urusan ibadah dohir. Da syariat mah tawana fikih mah li islahid dawahir. Manfaatna pikeun ngabereskeun dohir. Cara sujud, cara ruku, cara ayeuna tumanina kumaha bacaanana eta ibadah syariat. Nyata ibadah syariat eta nilainya jadi sah teh. Jadi sah. Wa thariqat antaksidahu, thariqat mah ngamaksud ka Allah. Ngamaksud wal hakikat antasadahu, musyahadah kalau taala. Syariat, thariqat, hakikat, salat lamun teu jeung hakikat teu musyahadah eta teu meunang fadilah. Lamun ayeuna ibadah taat ayeuna teu make ibadah jadi teu sah eta mah nya. Hakikat teh wungkul, musyahadah we manehna nu dihitung-hitung maneh teh. Muraqabahna, musyahadahna, mukasafahna ai syariatna teu diatur. Eta teu sah atawanan teu batal teh, batal. Lamun ayeuna syariat teh wungkul dilekoh-lekoh bacaanana. Kuat ngahiem kan taun dage. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat ngahiem. Saking ku diaturna teh nya, tapi teu marifat. Kosong. Naonan gitu. Tilu-tiluna paket ulah tinggalin. Autakul syariatul islam dawahir wa thariqatin domair hate
wal hakikat li asli saroir hakikat pikeun ngabereskeun sir. Wisal jawari bisa si umurin ngabereskeun anak jawari syariat ku tilu rupa. Beres syariat jawari anggotaku tilu rupa. Bitaubat wa taqwa wal istiqomah. Kakara bisa beres jawari tina kesalahan-kesalahan jawari lamun dek tobat. Tobat di interest ada sanes nyereskeun bab tobat ieu mah. Tobat anu tilu teh nya, tobat kembalikan itu tadi tah syariat, tobat torikot, tobat hakikat. Tobat anu jadi ibadah, tobat anu ubudiyah, tobat anu ubudah. Tobat anu orang Islam, tobat orang iman, tobat orang ihsan gitu nya. Tobat ge nya. Tobat syar'i, syariat. Iklani dan bi nya, eureunna dosa, ajwal deui moal balik deui. Terus lobakeun istighfar, tambahan we islah bainan nas, ngaikeun pemberesan di antara manusia. Eureun dosa nama istighfarna loba, ngan urusan jeung batur gosipna masih ngebul keneh wae. Ya gagal. Ini kudu perkara anu jiga enteng terusnya dosa gede. Gibah teh nya luar biasa. Jadi tobatna kadua mah tobatna torikot atau tobatna ubudiyah teh ya anu jadi nilai ubudiyah eta mah atobat teh anadama. Tobat teh kudu aya penyesalan. Eureun dosa istighfarna loba. Tapi penyesalan di hati teh jeung ngeunah we tenang we dangah we kitu nya si hatena teh. Eta can makbul, can jadi ubudiyah can makbul dina tobatna. Tuluy anu katilu tobat teh at-tobatu ar-ruju'u ilallahi. Eta mah tobatna muhakkikin, tobatna ubudah teh, tobat ubudah, tobat ahli hakikat, tobat ihsan, at-tobat teh ar-ruju'u ilallah, balikna ka Allah Ta'ala. Taku ninggal tarif eta sagedengan urang aya ngajaga ngaraksa tina kewenangan syar'i tong dipoyok hukum sarakalakan urang asal urang harita kerbalik ke Allah, kemudian kalakuan harita teh teu dicaor hukum sara tobat teh ngaranna nungtun sapi jadi nungtun sapi urang teh kita mungkin deui kita nungtun sapi urang bari eling ka Allah Ta'ala sapi anu urang lain beunang nyopet nya sapi anu urang bari urang karena Allah dipencit pakai korban itu taubat langkah demi langkah jadi taubat. Maka anu menjadi sapi sabulu-sabuluna teh jadi saksi pertobatan sana. Lamun balik ke Allah sote. Ai mencit bari goplang banyak. Kumaha tuh? Komo eta nu palebah. Palebah jadi ajengan banyak. Katitipan sapi. Di dieu kamarinya tadina mah boga 3 sapi teh anu udunan anu nabung. Aya di nomor hiji, jadi genep sapi teh. Sabaraha wae kitu nya tah. Ayeuna nu meujitna pamana bari goplak atuh batur nitipkeun ka urang arek takorup ka Gusti Allah Taala dipencit bari goplak teh jadi. Teh jadi batur. Maksudna takorup atuh. Urang dipencit nang bari goplak. Tetesan darah anu bakal jadi padilah teh teh tulus. Tulus nyungsep. Nyungsep. Lamun teh digadil ge ku tanduk sapi teh mah untung. Jadi asal balik ka Allah Taala rek naon bae. Termasuk mencit sapi tadi katanya jadi tobat, jadi eta jadi pengampunan dosa lamun takorub tapi ya itu balik ka Allah Ta'ala mah teruju ila Allah mah nya kumaha tuh itu balik ka Gusti Allah Ta'ala mah jadi teh jeung hakikat teh apa jadi atilatun kosong nya lamun dagingna rada hapeuk nya ripuh we penting mun dagingna gurih kitu nya mana hapeuk dagingna mana teu menang eta pertobatan teh jadi tobat takwa wal istiqomah dina syariat, istiqomah dina torikot, istiqomah dina hakikat. Ieu istiqomah dina hakikat mayangna dikir teh Masya Allah teh luar biasa susahna ngan urang minangka ngagedana teh wae sugan karekan mayang teh istiqomah lamun urang pamana mah aya saeutik-saeutik anu kosongna atawa rada 50-50 lah nu kosongna anu dikir jeung nu teu dikir teh setengah-setengahnya. Setengah jam dikir, setengah jam teu. Tah ku ayana setengah jam dikir bari mulus dikirna eta masih bisa menutup karena goplah anu setengah jam. Atawana setengah jam ayeuna urang dikir
2 jam goplah masih kena lamun derajat dikirna orang loba padilahna masih kena aya keuntungan gitu. Lantaran sejam tina anu dikir bisa terhitung 70 jam 10 jam paling minimalnya 10 jam ayeuna orang anu pohona pamate mah 2 jam orang dikirna sejam sejam teh berarti 10 jam padilahna ya, kalau asal amsalihat nya sebelum masih kan punya 8 jam bonus gini tapi lain keur ngawalu yang lain keur naikeun ya keur naikeun wawanen gitu orang lantaran lamun ningali dohirna orang aduh masyaallah tilu pisan anu kosong nanya wa islahul qulub bisa ngasih umur ngabereskeun hate ku tilu rupa bil ikhlas wasidqi wa tumanina eta keur ngaberesan hate islah sarair bisa ngasih ngene bisa rasakeun ku tilu sasti umurin bil muraqabah wal musyahadah wal ma'rifah beuki luhur wae nya beuki berat wae ngabereskeun dohir mah tadi taubat takwa istiqomah ngabereskeun hate mah ikhlas sidik jeung tumanina keur ngabereskeun sirri urang ngabereskeun sirri muraqabah musyahadah jeung ma'rifah aw taqulu islahu dawahir bitinabin nawahi ari ngabereskeun dohir ku ngajauhan cegahan wamtali awamir jeung wamtisal amir jeung ngalakonan perintahan baislahi domair ari ngabereskeun hate bitahliyati minarodail ku ngosongkeun tina kokotor hate wa tahliyat bin wal fadail jeung ngararangkenan ku pirang-pirang warnaan padilah balik dikeun tadi taholi jeung tahali deui taholi islahi domair taholi minarodail jeung tahliyah min bina padoil teh taholi jeung tahliyah teh anu menuju kana tajalli teh wa islahi sarir ya huna al arwah asrair huna di dia al arwah badalaha wa in kasara ngarihinakeunana ngarendahkeunana batin urang jeung mecahkeun rasa retak hate di paeun Gusti Allah taala ketika urang sujud ngarasa retak hate ngarasa lemah di paeun Gusti Allah taala sujud tapi na kayak sujudnya gagah teh ketinggalan kita kira-kira lamun dipoto gitu lamun di shooting kira-kira sujud ajengan sujud preman gitu itu karena beda na dohir wa tardado jeung ridho bil adabi batawadui jeung tawadu wasil khulq jeung sae budi pengerti walam anal kalam huna inna ma huwa fil amal sana cariosan huna di dia inna ma huwa ada kalam teh fil amal dinyaroskeun amal allati tujibu tasbih wa jawari anu ngamistikeun kana bersihna anggaha ta'awil qulubi atang bersih kana hati awil arwah tawa arwah kembalikan mungkin dina haja di payunnya maka kapenat ngabersihkeun qulub ngabersihkeun arwah dohirna ngaberesan amal dohir eta teh seolah-olah keur ngundang kedatangan anwaril irfaniyah ulumil wahbiyah asrul ilahiyah pekerjaan urang ayeuna ngosongkeun sifat madmumah ngosongkeun bayangan makhluk tina hate ta Allah taala ngajanjikeun bakal minuhan ku nur hati urang bakal pinuhan ku anwar irfaniyah lamun urang siap ngosongkeun tina sifat-sifat madmumah atau ngosongkeun tina bayangan makhluk mungkin penanya parigol baka anil agyar yamlo bil ma'arif wal anwar teh kosongkeun ku anjeun hate tina bayangan makhluk tak otomatis di mana orang siap ngosongkeun hate tina bayangan makhluk Allah ngesian kana hate orang ku ulumul wahbiyah anwaril irfaniyah sareng asrul ilahiyah tegedah mikiranna ulumul wahbiyah atawa asrul ilahiyah geus kosongkeun bayangan makhluk urang pekerjaan teh kosongkeun bayangan makhluk tina hate ngadoa we keun urusan ijabah mah Allah taala ulah mikiran wa ijabah isuk pageto nya mikiran mah benerna dina urusan doa urang nah bersihkeun hate tina bayangan makhluk kilang bareng ngabersihkeun heula nya ngeureuyeuh we setik-setik dibersihan itu di siseuh nah anu kotor-kotorna dikerokan setik-setik gitu nah karena Allah taala masukkeun kana anwar irfaniyah lamun urang ningali anu boga penyakit kencingna tersendat ya nya eta ningali gambarna kan narapol eta teh si kotoran teh dina dinding eta teh dina dinding kantong kemih teh eta ningali mereka jiga beko keur ngerokan
sampah gitu tah. Eta teh lo orang ningalikeun dina komputerna gitu dina filmna korowok ningnong korowok ningnong nya insyaallah teh. Tah urang ngabayangkeun mana tuh anu kira-kira amal orang bisa minaka ngabersihan ngerok eta tah ngerok bayangan makhluk sehingga teh si bayangan makhluk teh henteu muncul deui. Lamun ayeuna ku urang dikerok tapi nempelkeun berarti henteu can bersih. Dan mesti kudu dioperasi deui gitu. Kudu di tadi kudu di nanti make beko deui dikerokan deui gitu. Wa isra bisa hatta tahta di budak tarta wahya mata kodama tahinuha wahya teruskeun teh tasbatul jawari ulukul warwah ma penerangan takodama tos dipain non tayinuha nentukeun itu amal dikuli kismin pikeun saban-saban bagian wa amal ulum wal ma'arif sareng ari pirang-pirang ilmu sareng ma'arif robaniyah ulum wahbiyah atanana maswadakna wa ma'arif robaniyah. Payin nama hiang pasti naita ulum samrotu tasbiati wa tathir itu datang ulum wahbiyah ulumulah dunia anurir pania asro ilahiyah maib robaniyah eta teh engke di mana geus tasbiati wa tathir tan tasbiah jeung tathir mah wayahna teu deukeun asup ka kuping keluar gitu nya leungit ini temahi sapoe kan anu kakuping ku urang teh nya nepi ka ieu mah teh naon teh tadi teh nya buka deui kitabna tinggalkeun deui leungit deui ieu tah gara-gara naon encan tasbih wa tathir hatina encan dibersihkeun tina bayangan-bayangan makhluk mimitina ngabersihkeun tina sifat maduma tina ibadah terus kadituna bersihkeun tina bayangan makhluk nah terus kadituna terakhirna bersihkeun tina ningali salian Allah jadi tilu kering ngabersihkeun sakali ngabersihkeun heulaanan pae dikupiakeun heula dina eta dina bakse seuneu kupiak ngahiji nah terus kaduana bersihkeun katiluna steril di kucur deui kahiji ngabersihkeun tina sifat madmumah tina sifat madmumah kadua ngabersihkeun tina bayangan makhluk katilu ngabersihkeun tina ningali kalian ti Gusti Allah taala baida tataharatul asrar muliat bil ulum wal ma'arif wal anatu di mana bersih we asra urang bersih kulub urang nah dipinuhan ku Allah taala ku ulum ma'arif jeung anwar urang mah wah mikiran we anwar mana itu subhanallah caang-caang itu geuningan ulah mikiran eta keun lah eta urusan nu kitu marek caang rek henteu cik paribasana asa ada ka anu caang karaos anu caang teu karaos banyak urusan caang mu Allah taala anu teh mongkeun anu henteu karena hikmah aja nu dibere caang jadi ujub diberekeun ieu sok ujub sih eta mah gitu aya nu kitu nya aya nu ditemukeun ku Allah tapi keun nama semangat saperti kaina afal batur mereka ditemukeun ku Allah taala mun tangan rek robah teh jiga aya cahaya anu pak colek gapal kolebat dituturkeun ku pandangan gitu beka kitu batur ningalikeun nur afal teh nya keur naon keur nama semangat kulantaran eta jalma mah anu eta siji jalma lamun ditemongkeun teh bakal jadi ujub teu ditemongkeun aya sebenarna mah ngeun teu ditemongkeun wungkul gitu teu dibere bisa jadi bahaya nah di mana geus bersih asror bersih aina qulub muliat bil ulum wal ma'arif dipinuhan tasi asror teh ku ulum ma'arif jangan jadi ulumul wahbiyah atau ulumul ladina ilmu hikam ya ilmu isi kandungan hikam malwaka bisa dimiliki lawan hati orang masih pinuh ku pirang-pirang sifat madmumah pinuh ku bayangan makhluk walaisul intiqal ila makumin sebenarnya mah secara teknis tesah pindah tina hiji makom kana makom sejen hatta yuhaqiq bi makom lahu sehingga ngabereskeun heula ngayakinkeun kana makom anu samemehna makom tadani malwaka bisa dicapai sampai dina tarokina bener-bener beres taroki you know. Paman asraqu bidayatuhu kading sanes paman maka saja ma asraqat anu caang mencorong bidayatuhu kada urang mencorong baterainya mencorong teh ningali makhluk ketingali kholik eta mencorong ngaranna ningali bisa makhluk ketingali kudrat Allah ngaranna mencorong. Paman asraqat bidayatu sajama nu mencorong mimiti dahar. Geus caang bismillahna teh penuh tajaliat.
Bismillah mana ngagel bismillah nama. Bismillahirrahmanirrahim. Berapa macam bismillah jenis ya? Sok baju rigan yang mente macam bismillah teh. Dibacakan bismillah ngan kopla. Beuki ngadeukeutan juring teh mana. Ari ieu mah kadinya. Anu moncorong mimitina asraqatnya hayatuhu. Dina awal namun di mah dina awal sulukna geus moncorong geus mulain hatina bener-bener manahna ke dalam, lebih ke dalam introspeksina henteu loba keluar, maka engke nihayahna bakal jadi wusul ka Allah Ta'ala, ya bakal terjadi ka Allah Ta'ala. Pala yantakilu ila mali tariqat, ulah wakaina urang hayang ajol-ajolan pindah kana tariqat hatta yuhaqiqu amala syariat, sehingga benar-benar ama maksudna nalika ngamalkeun tariqat ulah ninggalkeun ketentuan syariat. Watartado jawarihu maha jeung ridho anggotana serta syariat biayuke taubat benar-benar nganyatakeun kana tobat bisurutiha kalan syarat-syarat tobat wa yuhaqiqut taqwa nganyatakeun kana taqwa biar kaniha kalawan make ngagunakeun rukun-rukun taqwa wa yuhaqiqul istiqomah jeung nganyatakeun kana istiqomah biar sampai kalan bagian-bagian istiqomah wa ya hari itu istiqomah mutabi'atur rusuli tumut ka Rasul sallallahu alaihi wasallam bi aqwalihi dina dawuhan kanjeng Nabi Rasul wa alihi sareng pademelan Rasul wa walihi sareng ahwal Rasul. Nu tadi deui kitu nya jadi sallu kamaritu usul teh lain dohirna wungkul di dohir nepi ka batin nepi ka sirrina. Pina tazakka dohir di mana beres dohirna bersih wening dohirna watanawaro bisyariat jeung cangku syariat intakola min amali syariat adohiro pindah tina amal syariat anu dohir ila metodikoh al batinati anu batin kulantaran urang manggeus kolot waktuna ayeuna rek ngagunakeun ilmu cok leug kitu nya ayeuna urang mah waktuna neangan ilmu ayeuna pakeun ayeuna bareng we ilmu syariat anu can lengkap tambahkeun. Nah, ilmu tariqatna aji kurang, hakikatna garap kurang. Antara ini orang waktu nama make, umur orang budak mah bisa hiji-hiji, dasar ngamal budak makanya ngamal jadi menggali ungkul karena keilmuan, mungkin ngamalnya manehna dewasa. Waya atas piatu min usupil basariyah alamayati. Ari amal tariqat anu batinah teh ngabersihkeun tina pirang-pirang sifat basariyah teh. Basariyah nu tadi teh ya kembali alamayati bahasa teh kana sifat manumah teh ya tadi basariyah teh nya wa ya tasbih min usbil basariyah alaman tepan kana penerangan yati nu bakal datang sima paida tatahharo di mana bebersih itu si jalma min usbil basariyah tina sifat basariyah hingga sifat manumah tahalla bi usbil ruhaniyati maka mapaesan kan pirang-pirang sifat ruhaniyah wahya al adabu adab-adaban ma'allahi serta Allah Ta'ala pi tajalliyatihi dina tajallina kagusan Allah Ta'ala tajalli amal, tajalli sifat, tajalli dat, tajalli amal di mana munculna dina pana pil amal les teu di aku pagawean urang muncul jadi pademelan Allah leungitna pagawean urang jadi pana pil amal jelasna ningali pademelan Allah tajalli pil amal leungit ayeuna bisa jeung daek urang timbul ayeuna ku irat Allah leungitna bisa jeung daek urang tajalli tapana pi sifat dohirna jelasna ningali kana kudrat irat Allah tajalli sifat ai sifat kudrat irat Allah tadi kita sieuskeun teu pisah jeung dat Allah Taala wa ya allatihiya madhiru alatin hiya ditunati eta madhiru tempat madhirna Allah Subhanahu wa taala tidinya dohirna Gusti Allah Taala di lebahan eta makhluk lain lebahan Allah lebahan eta makhluk Allah teh lebahna baina idin tartahul jawarihna kagitu istirahat salse naon jawarihu minat ta'abi tina kecapean tina kesulitan wa ma baqiya illa husnul adab teu aya sisa angin adab-adaban anu sae. Qala badul muhaqqiqin man balagu ila kuitul Islam yaktir ayat taru adil amal wa man balagu ila kuitul iman lam yaktir ayat tapita ila amali bisiwallah wa man balagu ila kuitul ihsan lam yaktir ayat tapita ila hadin siwallah. Mudah-mudahan sekedik-sekedik kitanya orang mapai karena non kitu
tahapan-tahapan dina hikmah-hikmah Ibnu Athaillah, mudah-mudahan lain sekadar orang maca, lain sekadar orang hilikan, tapi sing pindah jadi ahwal orang sehari-hari, dina syariat sing tepat, dina thariqatna sing tepat, dina hakikatna oge orang tepat. Ku cara kitu pisan maka bakal ketemu naon disebutkan dimaksudku Syekh mualif ya kitab jadi manusia-manusia arifin gitu ya. Arifin dina syariat, marifat dina thariqat, marifat dina hakikat. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.